أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. Wallahu a'lamu bimuradihi. Ya ayyuhalladzina amanu eling-elingong angkekang pada ngimankeun ya ladzina kabeh syahadatu bainikum utawi nyakseni di anten dalem antara sira kabeh idza hadarat tatkala hadir ahadakum ing salah sawiji sira kabeh fal mautu maut ay asbabu tegese pirang-pirang sabab mautinal wasiat ing dalem nalikane wasiat istani iku wong roro Jawa adlin kang anduene karane keadilan minkum kang tetep saking sira kabeh. Khabari awabarun bimana lamri yaiku khabar kalawan mana amr yushhid sebecik nyaksiakeun yahat wa dapat syahadati lan utawi dapat lapan syahadat li baina kadalapan baina alal ittisa'i iku tetep ingat ase narima gajembarkeun pemilih wahina badalun min idzalan utala padina iku dadi badal saking lapan idza azarpun li adara atau iku dadi zarab kadala pada dara awaqarani atawa kang lawane karane min gairikum kang tetep saking salian sira kabeh gairi millatikum tegese salian agama sira kabeh ini in antum lamun tuniba posira kabeh darabtum tegese tuniba atawa lamun lumaku atawa lamun nyaba antum tegese sabasira kabeh darabtum tegese lumaku sira kabeh sabartum tegese nyaba sira kabeh iladin dalam bumi fasabatkum musibatul maut maka ngenani kuming sira kabeh apa musibah maut tapi sunah umakang nyengker sira kabeh ingkarane akharani Tawakafuna tegese ngandhegaken sira kabeh ing karone akharani sifatun yaiku dadi sifat li akharani kadua pada akharan min ba'da salati saking zauzana salatil asr tegese salat asar ayo kasima di maka sumbaya karane akharani alipani tegese sumbaya karane akharani billahi ing Allah inirtabtum lamun mang zira kabeh sagakum tegese mamang zira kabeh ing dalam syahada wa yaqula lilan ngucap ya akharani ilapan lanas dari bihi oranana tuku ingsun asadaya bihi kalawan syahada
billahi Allah zamanan ing rega iwadon tegese urup-urupan aku kang bakal ngalap ingsun sadahu ing zaman badalahu bid minad dunya bian dali babihi badalahu ing geganten Allah minad dunya saking dunya bian dali bagalawan yanta bian ahli bagalawan da suba ingsun sadaya bi kalawan Allah nasadato nyakseni ingsun sadaya kadziban ingkang goron li ajli kena ara-ara li ajli kena ara-ara zaman walau kana al muqsamu al masyhudul halan sanajanana itu pegang dan sumpah ya palau kada kang ado kang dan saksian ya palau kada kang kosa kurba kang anduane karabat korobatan minat tegesa korobat saking sun sadaya wala naktumu lan oranan nung pedakan ingsun sadaya syahadat Allah ing syahada Allah alati amarana biha kang marentah ya Allah na ingsun sadaya biha kalawan syahada inna sadure ingsun sadaya izana itu tegari kali ke katamnau in katamnau lamun ngumpetaken ingsun sadaya ing syahada laminal asimin ku yakti wong kang doraka kabeh iku yakti wong kang doraka kabeh. Ayat ieu dicaritakeun sabada ayat-ayat anu samemehna. Di antarana ayat nu samemehna ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum. Ayat anu etama ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum batalina jeung agama diukur amar ma'ruf nahi munkar ku kakuatan demi agungna agama mampu urang make tangan besi gunakeun teu mampu urang make lisan bae teu mampu maka lisan ge pabiqol bihi ilah ayatna alaikum anfusakum diri sorangan bae urusan ku ari mah sebab urusan batur teh lain teu hayang jeung lain teu terpanggil tetapi teu mampu di Indonesia ngeuweuhkeun korupsi bae geus nu mampu kiai ngaromong gobe geus teu dianggap neraka geus teu kadeulean ku mata hatena malah makin tambah deui disajabah korupsi teh deui ayeuna mah periswah sogok menyogok kiai atuh geus ngomong bae ge malah menjadi-jadi geus teu dianggap kiai malah kiai na ge kuari mah kasogok ieu geus teu dianggap. Kemudian itu ayeuna mah tatanan-tatanan nu lainna di Indonesia geus ese dibangunlah bangsa sarana-sarana permaksiatan sarana tempat mabok tempat judi dimimiti hotel nightclub dan lain sebagainya saha nu wani kuari dakwah bil yad dakwah bil lisan ngan saukur didarengkeun doa tersentuh di antara 100 hiji gejan puguh terus kabelah dina dakwah bil qalbi berarti geus lemah jasa calcel mun geus dakwah bil qalbi urang teh calcel sarana-sarana ibadah kafir kelenteng da gereja teh dengan dasarna ketika urang ngadukeun ka pamarentah dibere orang bahwa di negara orang demokrasi hancur-hancuran namun di daerah orang dek nyieun gereja betapa gampangna hese orang dek usul mun lain make demo hara hese tapi di irian orang dek nyieun masjid hese jasa di udag-udag dek nyieun masjid luar biasa hese tayeulah kos karari anu mentak lamun Aceh hayang mandiri lamun Banten yang mandiri, Papua yang mandiri lantaran meureunnan teu karasa uluran tangan di pemerintah. Ieu keur carita kenyataanna bae. Geus teu mampu berarti dakwah teh.
Nah iyalah orang bilisan geus mampu biqalbi, namun geus biqalbi berarti rentul dijieun kesempatan. Geus makin rusak. Nah, tapi urang geus dibere kuda-kuda ku Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum. Urus diri, urus keluarga. Anak incu urang ulah sampai ka terjerumus. Urang bisa ngadawahan anak ge ulah boga HP geus hebat. Ulah boga HP-nya cengnya cak panakna ai abah boga abah mah boga ge parantina leutipina doang cak anak teh nya kos kitu mah ceng ulah sok main PS nya ai abah ai sok kituan teh di mana naon eta mah PS khususon teu bisa anak dinasihatan kok kolot coba kolot lagi kos gitu dengan nasihatan kolot sok nonton TV-nya cengnya aya abah itu sok dihareupeun TV nak abah mah ngadaikeun beritana doang sabaraha menit ngadaikeun berita bah aya 20 menit pan sok angel sian nempel bae deui kamari teh pan mau keur aya ting-ting kana lah bagenya sebareres mal bisa dinasehatan pamajikan dinasehatan tuh bisa ieu urang boro-boro ka batur pamajikan jeung anak ge geus jasa ngasehatan masyaallah ya akhir zaman jasa alaikum anfusakum ieu di akhir mah Sayyidina Abu Bakar cerik ge beuh lamun jelema geus ngamalkeun ka ayat ieu meureun mana teuing lemahna eta iman di akhir zaman lemah jasa geus teu bisa urang ayeuna mah aya urang boga imah di dieu digigireun imah aya pos kamling di dinya aya nu maen gaple sapeuting geus teu bisa ngalarang-larang acan geus teu bisa ngalarang-larang acan barang di dieu ku urang budak gandeng amat deuk dilarang di dieu ku urang jajaro tah mah di tukang aya lurahan paingan deuk ngalarang kumaha tuh teu bisa geus teu bisa di pangkalan ojek dirinya bari nungguan sewa nyana main gaple main remi saha nu bisa kos kitu teu bisa belah dituna aya nu mabok apa aya nu ngalarang geus teu mampu kuat masyaallah ieu geus lemah jasa berarti lemah jasa geus tinggal digunakeun ayat ieu alaikum urusanana agama setelah ayat eta nu berhubungan jeung agama kuari Gusti Allah dek nyaritakeun ayat nu berhubungan jeung urusan dunia selalu kitu bae lamun nyaritakeun akhirat nyaritakeun dunia lamun nyaritakeun jujur nyaritakeun batil lamun nyaritakeun mukmin nyaritakeun kafir ieu ge tadi nyaritakeun agama kuari nyaritakeun dunia. Cuman ayat ieu mah hese jasa. Kaheseanana ti mimiti irobanana hese. Nomor kadua maknana hese. Nomor katilu hukumna hese. Iroban wa maknan wa hukman. Ayat ieu termasuk ayat anu pang hese-hesena di antara sakurang. Tanyakeun coba ka urang, emang hese? Cak urang teh lain eta bae kula mah hese kabeh. Nu kamari-kamari ge hese. Ai nanyakeun ka urang mah kabeh hese. Jadi nyaritakeun panghesena teh ieu adalah cak ahlina cak para mujtahid. Sehingga ayat ieu teh diperbandingkeun aya nu nerangkeun bahwa hukum nama tetep tapi ieu adalah lapan nama mansuh ayat ieu teh aya nu ngajelaskeun tetep hukumna jeung ayat tetep aya berbagai pandangan-pandangan para mujtahid ieu teh lain lalagan hese jasa sehingga degieun satu keputusan untuk dicerna ku masyarakat mujtahid teh supaya nikmat ieu memutuskan hukum aya ijma sepakat jang urang kuari
nu mantak lamun Muhammadiyah cak jana teu meunang make ijma jeung kias cukup we Al-Qur'an sodorkeun coba Al-Qur'an kita dibongkar kunyana makna-makna Al-Qur'an sehingga ngawujud jadi hukum sok rojong ku hadis Bukhari mampu teu nyana cak nyana tu kami mah eta nang Qur'an ge nang Ibnu Taimiyah ieu atuh Ibnu Taimiyah teh jelema teh lamun maneh nyokot paham ti Ibnu Taimiyah atuh kula ge nyokot paham ti Imam Syafi'i mantak naon goblok aing goblok-goblok sia tuh ieu jelema na aya mambung aing ge sieun ieu mah eueuh lah aya ge hiji dua sia batak nu ku aing digoblok mah aya lah cenah ulah make ulama tapi nyana make paham Ibnu Taim atuh urang ge mantak naon embung make paham Ibnu Taimiyah lantaran nyana mah jadi Mu'tazilah atuh mantak naon deuk make mazhab Imam Syafi'i lamun sia konsisten ulah make ulama ulah make ngomong-ngomong sasatu sia ku polo sia coba kitu atuh deuk make Quran ku ajeuna huga teu becus sia deuk ngabongkar Al-Qur'an mun aya di aing disoekeun ku aing barewet aing greget jasa mah di Hambalaya di Tangerang bu baheula mah tentrem di Tangerang eueuh nu masinikeun tahlil eueuh nu masinikeun usoli aya ge di Tangerang mah di Jatigintung lah saperkecil geus pararaeh tah mah teh aku tsunami aya ge di Pandeglang baheula di Menes nu ngamasalahkeun teh aya ge belah dituna di Cipondoh gondrong lah saeutik tah mah ka ditu tapi untuk ka dieu mah Tangerang Kota Tangerang Barat Tangerang Timur ka ditu Timur Utara eueuh nu ngamasalahkeun tahlil marhaba usoli kunut eueuh nu ngamasalahkeun tarawih sugan di ditu mah tarawih 20 hiji di 8 eueuh barang loba perumahan ku ari nu ngeusina urang Jogja, urang Jawa Timur, urang seberang mulai sa masjid pasini cek nu ieu 8 cek di 20 cek ieu 8 cek timbul pasini nu belah dieu kok make tahlilan segala udah mati mah mati aja kok pakai tahlilan segala itu bid'ah cek anu saurang teh bid'ah ya gua udah bid'ah aja lu jangan pakai ngomong-ngomong ntar gua sobekin lu mulut lu ribut di perumahan Tangerang mah tentrem Serang tentrem Pandeglang tentrem ieu mah satu suara didikan Sultan Maulana Hasanuddin Banten diteruskeun ku para ulama kos kieu yeuh ti baheulana ieu keur carita karuhun keur carita dalilna atuh jelas aya kitaban tinggal dibaca bae kuari geus ing harewos bae timbul dari PKS dan lain sebagainya mantak anak urang encan beunang ku Kristen mana naudzubillah jeung ku Yahudi tapi eta tah PKS mah geus asuh ka imah urang Wahabi Muhammadiyah Persis jeung sajabana masyaallah baheula mah aya Persis teh di Bandung be di Pajagalan di ditu teh tah emang di dinya gudangna tapi kuari mah pan lantaran dibuka di urang loba artinya eta mah atuh hak masing-masing tapi anak urang sing hade mun henteu diajikeun ka guru ahli sunnah wal jamaah di waru geus aya Wahabi hiji di Tereup geus aya masyaallah ngan di Cilongok doang tatarina geus aya na kembangkeun sioneun balik nya na kujar kacir eta geus tunggal lembur masyaallah keun kuari mah encan karasa kakarak pasini kitu doang ieu lamun anak urang bodoh engke ka ditu henteu masantren akibatna serangan nu kitu terus atuh memeh kaserangku itu ku eta heula kuari geus loba nu ngalelewe lah mah geus pae mapaya-paya aba ulah sok sedekahan bid'ah teh kos kitu yang moal ngocor pae ngajang gesan hirupna ge saya dan bebeja kula kos gitu di sekitar urang macana kiai teh budak ngomong kos gitu wo bibi endek dan teu sedekahna bibi mah cenah nek nurutan ka kiai bae sedekahan eta mun budak marah kita ka dieu banggolok pan jeung embena age saya segitu masyaallah ya ada ringgis hese ieu mah aya ti hese hiji
jik jaritakeun patali soal dunia ayatna ge dimimitian ku ya ayyuhalladzina amanu wahai jelema-jelema nu iman Kristen, Katolik, Buddha, Protestan keluar khusus jelema nu iman syahadatu bainikum idza hadara ahadakumul maut syahadatu jadi mubtada khobarna adalah isnani Imam Imriti ngejelaskeun wal khobarus mundur tipain usnida mutabiqan fi lafzihi lil mubtada di Imriti mah dijelaskeun mun urang ngaji nahwu bahwa mubtada teh kudu mutabakoh jeung khobarna ai di Alfiyah mah geus langsung ku contoh bae mubtadaun zaidun wa adzirun khobar in qulta zaidun adzirun mani tazar geus aya di bahasa zaidun adzirun zaidun isim zat dijadikeun mubtada adzirun isim sifat dijadikeun khobar sapagodos eta teh lantaran mufrad pada mufrad geus jelas di Alfiyah mah lantaran Alfiyah mah teu meunang loba-loba bahasa tuqribul aqsa bilatin mujazi wa tabsutul badzabi wadin munjazi make bahasana anu singkat tapi padat luar biasa tuqribul aqsa bilatin mujazi make lapan anu singkat cukup ku zaidun adirun tapi Imam Imriti mah ngajelaskeun khobar teh kapan isim nu diropakeun anu kudu mutabakoh jeung mubtadana mun mubtadana mufrad atau khobarna ge kudu mufrad lamun mubtadana tasniah atau khobarna ge kudu tasniah mun mubtadana jama atau khobarna ge kudu jama lantaran aya khobar eta adalah hukum geus berarti hukum teh kudu akur jeung nu dihukumanana ai ieu syahadatu mufrad ai isnani khobar pan teu akur teh cak Alfiyah teu akur cak Imriti ge teu akur heseta mulai tah heseta komo nu teu ngaji mah kos kitunya komo nu teu ngaji mah cacak anu ngaji ge nu ngaji baheula mah aing nyaho ai ku ari pohoan pan bisa poho ku sekupi kahalangan aduh eta pagawean budak saperna teh aing ngalalaga siapa nu teu mondok nu mondok mah geus teh aneh teh kos kitu mah teh aneh geus mondok mantap atuh nyaho jasa mah bukan asal geus saja jurumnya teh nyaho tah nya di menu teu mondok aing ngalalaga sia bungan situ marara mondok naon tuh hirup jadi akhirat itu pernah mondok henteu nyaho ka hukum henteu atuh ieu teh nyaho ka hukum aja teu mondok wayana cek malaikat di makan neraka aduh ulah teh malaikat teh cek nya ulah ka neraka ge umur sia sabaraha keur di dunia 60 tahun teu pernah mondok saminggu-minggu aja henteu atuh sia teu nyaho ka hukum berarti atuh eta ngambur sia umur 60 tahun teh dipake hamburan bae ngan kula sok ngaji mingguan di mana di Cilongok di mana ngajina Ambon seminggu sekali dia jauh mestinya hoka hukum tamang gitu ada cek malaikat coba dulu bukuna aya ieu ngaji nama ieu aya tapi sia mah lain nguntungkeun guru nguntungkeun tukang kopi aja sia mah ieu mah aduh masyaallah kerja teh hese ieu hese beneran ieu mah cak ulama hese ge geus perang lalaunan patalina jeung dunia masalahna geus atuh lempengkeun make ilmu nahwu bisa mubtadana nakdirkeun mudhof bisa dikhobaran nakdirkeun mudhof bisa zu syahadati bainikum isnani bisa kiatu syahadatu bainakum zusnani bisa bae kuari ditakdirkeun make tasniah zawa syahadati diutak-atik atau bisa kira itu syahadatu bainikum syahadatu tsnain eta mah urusanna urusan Alfiyah asal urang geus ngaji Alfiyah bae atropong soal maca teh geus moal bisa anu ngadeheman moal
moal urang maca kajian hukum mah moal bisa anu ngadeheman syahadatu bainikum musnan goblok sia ngadeheman aing ti diturak kitu aing geus nyaho sebenarnya geus balaya geus gaji alfiah mah pokona mah aya nu ngadeheman kurang dipolototan bae geus tapi lamun teu ngaji alfiah kagak fil ard fil ardu fil ardu goblok meureun aing ard sia deh ardo sia deh ardu sia deh ieu mah kudu gelut ieu teh mah lain ngadeheman sia ngadeheman naon pugu aing mah keur batu bohong sia pugu aing disalah-salahkeun ku sia mah gaji mah asal teu ngaji nahu bae asal disalahkeun bae pugu batur batu pasal salahkeun sebab teu boga anggeura itu nak mana lamun ngadengen nu ceramah teh nu ceramah anu teu ngaji nahu atuh kadenge jasa ku ceuli badeg dog ngaji badeg dog yang budak maca hadis baca Quran deuh aing mah teu jasa ieu wakang nasehatan batur babacaan ge teu becus beres kumaha eta teh badeg asal teu ngaji nahu bae ge beda kurang tegep ieu kan tegep tuh syahadatu bainikum syahadatu tsnain bisa atawa syahadati bainikum isnan atawa usnan bezusnain mangga lempeng hiji lempeng nomor kedua idopatna syahadah kana lapad baini anu aslina mah kapan eta teh maedakeun kana umum berarti keseluruhan manusia tapi kulantaran diawali ku ya ayyuhalladzina amanu berarti eta awalan ayat ya ayyuhalladzina amanu teh geus nyaeutikeun kana idopatna syahadatu bainikum nu mantak dijelaskeun di dinyana sabenerna mah ieu bahasa ya ayyuhalladzina amanu teh khobarun tapi bimanal amri syahadatu bainikum teh teh khobar tapi bimanal amri lamun geus aya bahasa khobar bimana amr berarti ieu teh majaz nu kos kitu ngaranna min itlaqil khobar wa iratil amri berarti engke ieu kasupkeun kana majaz ngan majazna berjalan dina jumlah murokab berarti engke aya naon engke rahasiana eta teh lamun di dieu khobar nu dimaksud amr teh jol we ilmu bilaga hiji ngarogoh heula urusan majazna nomor kedua urusan ma'ani panjang carita geus beuki luhur bae can kaharti teu ngaji ge puyeng buku sia mah ngomong ngaji puyeng get dibantak gigi diberean lius ihid kudu nyaksikeun eta jelema jadi bahasa syahadatu bainikum idza hadara ahadakumul mautu hinal wasiyati tsnani zawa adlin minkum sarua jeung lius ide sarua gitu masyaallah lain lalagan tama itu ngabongkar kos kitu teh lain kudu otak urang idopat syahadat kana baina alal ittisa berarti teh ngajembarkeun pamilih hinana jadi badal tina lapad idza tawadharok dumantak di mufradat ge teh ku Kiai Jamal lantaran ku Kiai Jalaluddin lantaran ieu teh dek dipetak-petakeun engke tina hasil mufradatna dek dilempengkeun bahasana engke kanyahoan mubtada jeung khobar kanyahoan syarat jeung jawab kanyahoan engke antara sifat jeung mausufna engke kakarak dilempengkeun di maknaan engke asupna ieu maknana kana makna umum atawa khusus engke asup ilmu mantek hese ilmu mantek teh artina asal boga martil udah urang siap asal ayat patali jeung hukum pasti hese lamun ayat patali jeung hukum padek menangkeun hukum teh teu sambarangan dideuleu ke hadis ieu dideuleu hadis ieu kekuatan hadis jangan maknaan ayat eta supaya nimbulkeun hukum ke kumaha dibuatlah engke ijma
nah ieu urang kuari mangga tinggal mukaan kita baik aslina meunang ti dieu mantap Muhammadiyah dek langsung nyokot ti Quran baik mual tina hadis mandek nyokot Quran ti hadis mual hasil ulama datang ka merek pek mual bisa hiji kudu menguasai 12 pan heula 12 pan kudu di luar kalam malakat ngaranna kudu malakat ngaranna sifatun sifatun fin nafsi eta teh kudu geus di luar kepala sakira-kira urang lamun keur hees dihudangkeun aya nu nanya eta teh urang ngajawab sakumaha ngajawabna urang mun ditanya ku anak urang Fatihah urang keur hees dihudangkeun ku incu urang ke udang udang aya naon mantes ieu kana budu aya kana nasta'in naon lam yalid walam yulad sama cak incuna jadi kieu cenah ja beda tah eta teu malakat tah si aki ge tah ka Fatihah tah entar sia kana budu aya kana emang lam yalid walam yulad heuh cek aki nanti geus ulah ngaganggu aki kerek deui tolol tah ge aki ngan carang tanu kitu teh mun diudangkeun teh ki udang cak incuna teh aya naon mantes iya kana budu iya kana nasta'in teh naon ihdinas siratal mustaqim tah mah oh geus atuh ki kabeh si aki ge bisa sebab tama tileutik teh dipake salat terus udang deui ki udang deui aya naon deui mantes ghairil maghdubi atuh tinggal walad dolin amin atuh ka dituna geus beres jadi malakat teh kos kitu tah sakira-kira urang hees dihudangkeun bisa jawab 12 pan teh kudu kos kitu lamun deuk nyokot hukum langsung ti Quran mana jelema kuari nu mantak mujtahid geus tutup ge lantaran eueuh anu manjing kuari kacaletot bae kalimat bae kacaletot engke kanan gitu ngaranna nahuna kacaletot sedengkeun kapan annahu ummul ulum wa sarfu abuha ilmu nahu indungna ilmu sorok adalah bapana boga indungna doang mal anaka boga bapana doang atuh gaceng doang dihijikeun ilmu nahu jeung ilmu sorok nah kakarak ngabijilkeun anak-anakna bisa maca kitab ngaranna mentak lamun bisa nahu doang moal bisa ngaca kitab bisa sorok doang moal bisa maca kitab badeg dong di ditu lagi geus dijelaskeun annahu ummul ulum wasarfu abuha nahu indungna ilmu sorok bapana kawinkeun nahu jeung sorok bakal bisa maca kitab ye dilempeng-lempeng heula ye lantaran ieu mah patali jeung hukum di dieuna dek nyaritakeun hukum nu patali jeung dunia nu asal sabab nuzulna mah kieu hiji jelema ngaran budel agamana Islam pedagang ulung berangkat manehanana ti kota Madinah menuju Syria Syam lantaran pasar dunia saat eta adalah di negeri Syam Madinah Mekah nginduk kabeh ka Syam dengan demikian ti Mekah berangkat ka Syam ti Madinah berangkat ka Syam sakumaha Kangjeng ge harita ngadagangkeun harta Siti Khadijah berangkat ti Mekah untuk menuju Syam. Kitulah pasar dunia eta adalah mun kuari Singapura. Singapura teh adalah pasar dunia. Lantaran di mana bae singgah di Singapura. Amerika singgah di Singapura, Inggris singgah di Singapura, Jerman singgah di Singapura, Indonesia singgah di Singapura, malah deka Mekah ge ka Singapura heula. Datang ka teu ka Mekah balik ke Singapura meuli kopi haji. Singapura. Haji Singapura. Tah Singapura ye. Eta teh pasar dunia. Geus kurang deuk meulina naon teu kudu ka mamana ka Singapura aya kabeh. Numantak nu sararugih di urang mah balanjana ge ka Singapura geus embungeun didoyong. Sapira doyong. Nu jualan ge urang Padang. Ngahargakeunana 150.000 aya jadina 20.000. Asal bisa nawarna bae Padang.
Tapi dunia Indonesia mah dikuasai ku Padang, diakui. Tanah Abang Padang, Pasar Baru Tanah Abang, pagi Tanah Padang, wah beh Tanah Abang. Di mana-mana orang Padang malulu. Iyalah. Dari Singapura, eta ngarana pasar dunia di mana bae singgah di Singapura mah. Des urang deuk meuli ti mimiti nu murah datang ka nu mahal di Singapura ya. Nah iya Sam, untuk di timur ada Sam. Budel berangkat dibarengan ku dua manusia, hiji Tamim, nomor kedua Ade. Tamim jeung Ade adik kakak, agamana Kristen Nasrani. Dina perekonomian masalah. Berangkat di samping nu sejen rombongan disebut kafilah. Nyana barengna budel beragama Islam jeung Tamim oge jeung Adai. Bila nu sajen ge loba. Berangkat sampai di tengah perjalanan sebelum sampai ka Syam maka budel muriang panas. Satu hari ditunggu lain makin pulih, makin kritis. Nyana petingna nulisan barang-barang harta saya yang dibawa, harta dagangan saya yang dibawa sekian, yang dibawa sekian macam dengan nilai sekian. Rincian barang 1 piring buatan ikat. Canaya ikat itu 2 gelas ketiga terus di antarana aya 1 wadah terbuat dari perak, 1 wadah terbuat dari emas, 1 wadah terbuat dari tembaga, 1 wadah terbuat. Jadi rincianana aya nilai totalna harga sekian, berarti diselipkeun ku nyana. Ieu barang-barang, catatan barang-barang di hartanyana di panghadapan teu nyahoeun. Nuduaan Kristen teh tak ada jeung Tamim teu nyahoeun bahwa eta barang teh aya catetanana. Terus rapi. 1 hari, 2 hari makin kritis, 3 hari budel mengalami luar biasa kritis. Nu terus maut. Tidinya nyana wasiat cek budel, Tamim, Ade, hanya engkaulah berdua yang mengiringi saya, yang bareng dengan saya. Dengan demikian saya wasiat, andai kata saya dengan sakit ini kemudian mati, maka tolong kasih tahu istri saya, anak saya, saudara-saudara saya, ya barang ini tolonglah dibawa nanti ke sana, pulang lagi ke Madinah. Terus beres wasiat, cek duduan ya nanti akan saya sampaikan. Tekebal kerlek pai. Diuruslah dengan berbagai kabilah. Biasa Islam diurus dikubur. Nyana ngelanjutkeun dagang adai jeung kitu Tami. Ternyata kabita nyana teh ieu barang-barang nu diwasiatkeun teh urang buka yuk cek Tamim teh ka ade hayu dibuka. Begitu dibuka nu lain-lain nama teu kabita ngan aya 2 wadah nu kabita terbuat dari perak jeung emas. Waduh ieu mah mahal cenah yeun mah hargana. Ulah gandeng-gandeng urang jual bayu kana nu 2. Ya oke guys. Kuduaan nu sejen mah di talian deui, nu ieu mah dijual di itu di Syam. Harga nu luar biasa mahal. Lamun lamun naon kitu ngaranna wadah, semacam wadah kitu, piring gede terbuat tina perak, piring gede terbuat tina emas. Mungkin bejang pakaian orang kaya atau jang hiasan, geus teu kacarita hargana mahalna pohara jas dijual. Selesai jualan di Syam, baliklah ke Madinah, dilaporkan ke keluargana bahwa budel disaksikan oleh teman-teman yang lain telah meninggal dunia, dan saya berdua bernama atas nama saya adalah Tamim dan ini saudara saya Adai. Kami berdua menerima wasiat supaya mengembalikan barang-barang kepunyaan budel. Dengan demikian saya kembalikan. Inilah barang-barang. Geus bae beres dibuka barang-barang teh aku keluarga
Leungit 2 cenah ya. Leungit 2 coba bukaan deui buka leungit 2 eueuh cak pamajikanna sakanya mah aya piring perak jeung emas coba kobrah deui hayalah di dinya surat kenyataanana rincian daripada barang tersebut. Wah iya rincianana 1 anu 2 anu 3 anu 4 di antarana aya tah rincianana dicekelan bae ku keluargana. Maka dilaporkan ke Kangjeng Nabi, ya Rasulullah, bapak saya yang bernama Budel berangkat dagang ke negeri Syam beserta para kabilah yang lain. Yang membarengi bapak saya adalah Tamim dan Adai. Kemudian di tengah perjalanan mengalami musibah, meninggal bapak saya yang bernama Budel. Dan Budel berwasiat kepada Tamim dan Adai suruh mengembalikan harta kepada keluarganya. Alhamdulillah telah pulang kembali, tetapi barang yang diwasiati itu ternyata hilang 2. Cakangin Nabi ayah rincian anak ayah mana? Di bawah ini rincian apa itu ya Rasulullah dibaca ku kaki. Iya ayah. Nah ieu nu teu aya teh ieu. Sedangkan memeh dagang ieu makan kecuali mantes dagang meureun dicoret kunyana ieu makan di perjalanan kakarak endek datang ka Syam encan datang berarti can dagang teh ieu lengkap keneh ieu aya di handapeun barangna. Nah dipanggillah si Tamim jeung Adai. Tamim, Adai, kamu betul mendapatkan wasiat dari Budel? Betul ya Rasulullah. Bagaimana wasiatnya? Saya suruh memberitahu kepada keluarganya bahwa Budel meninggal dunia dan saya diwasiati oleh almarhum bahwa barang-barang tersebut supaya dikembalikan sesuai dengan wasiat saya telah laksanakan. 1. Berita kematiannya. Yang kedua, barangnya telah diterima oleh keluarga. Kamu tahu? Cek Kangjeng Nabi. Apa ya Rasulullah? Bahwa barang tersebut ada yang hilang 2. Wah, itu jauh kula mah. Waduh, lamun boga sangka kos kitu moal beres ya Rasul. Kula sok boga sangka macem-macem. Ulah kitu elanan ieu mah ngarasa apa ente nyokot 2 benda tersebut. Henteu. Sumpah kula siap, sumpah. Lantaran make aturan Islam sumpahna ge make demi Allah bae. Masalah di sebuah negara aya kafir, aya Kristen, aya Yahudi. Tapi contoh Madinah bahwa kafir, Yahudi, Nasrani dan lain sebagainya nginduk ke aturan-aturan hukum Islam. Masalah sama kos kitu mah tah. Aya di urang mah pan lain ieu, mayoritas Islam tapi hukum teu jelas. Ieu carita kenyataan di negara urang ieu mah. Terus ku Kangjeng Nabi dicecer ditanya. Ternyata manehna tetap menghelat. 1 hari 2 hari setelah bubar persidangan maka diselidiklah ku anakna kasababaraha pedagang ternyata di pasar aya barang boga bapana teh. Begitu ditanya iya barang di mana ya? Kula wau. Iya ka pedagang teh. Oh, kula mah menang meuli. Di mana meulina? Meulina ti Tamim jeung ti Adai. Kabeneran ieu. Ieu barang boga abah kula. Didongengkeun bahwa abah kula perjalanan dagang ka Syam kemudian wasiatnya nanti kembalikan. Ternyata dari rincian tersebut nah ieu aya nu leungit. Ieu barangna. Ya atuh kula menang meuli ieu. Ti sameulina? Ti Tamim jeung Adai. Lapor ka Kangjeng Nabi kuari. Laporkeun deui ka Kangjeng Nabi bahwa barang yang hilang itu diketemukan di pasar Madinah. Setelah diketemukan ditanya, pedagangna nyarita bahwa barang tersebut dapat beli dari Tamim dan Adai. Cak Kangjeng Nabi panggil Tamim dan Adai. Panggil. Nah iyalah setelah dipanggil disumpah deui. Saenggeus tadi disumpah lantaran salahnya sumpah nu pertama maka dari pihak keluarga supaya mengajukan saksi
atau sumpah. Tah ieu urusan anapan urusan kos kitu tah. Urusan dunia. Eta keur carita awal kajadian. Kuari mah kemun aya jelema maot. Kemudian nyaritakeun bahwa kula kawasiatan ieu teh bahwa tanah nu di ditu mah jangkula pan eta teu puguh teu karuh. Eta teu puguh teu karuh. Nah iyalah diperlukeun saksi jeung saksina anu memperkuat kana pengakuan eta jelema teh ngukos kumaha. Nah ieu ayatna nu mantak lain leutik-leutik ayat hese ieu teh. Jelema maot, sanggeus maot kemudian wasiat. Sanggeus wasiat aya eueuh saksina padahal mah bener nya teh wasiat ngan eueuh saksi bisa apa henteu dipertanggungjawabkeun atawa aya saksina ngan saksina awewe bisa henteu dipertanggungjawabkeun atawa aya saksi ngan saksina kafir bisa henteu dipertanggungjawabkeun atawa nyana teu diwasiatan ngan ngaku-ngaku wasiat kumaha carana lain leutik-leutik ayat mantak cek kula mah mending bubar ti heula bae. Saya mayat ini. Salah. Waduh kuara jasa. Ulama ngajelaskan. Imam Syafi'i ngajelaskan ayat pang sulitna ayat ieu. Imam Malik ngajelaskan ayat nu sulit adalah ayat ieu. Imam Hambali ngajelaskan ayat nu sulit adalah ayat ieu. Imam Hanafi ngajelaskan ayat tersulit dina Al-Qur'an adalah ayat nu patali jeung hukum maksudna ayat ieu. Atuh lamun nyana bae ngarasa hese atuh kumaha urang. Komo tamanu kahalangan ku sekupi mah geus moal beres tamah. Moal beres tamah kiai na geus. Wah, puyang na deui. Da ieu asalna kos kitu tanu mentek di dieu dijelaskeun. Ya, turun ayat. Begitu di sidang di Kangjeng Nabi teh ngantosan keputusan ti Gusti Allah. Turun malaikat Jibril mawa ayat ieu ya ayyuhalladzina amanu. Wahai jelema-jelema nu ariman alladzina isi mausul amanu silawal mausul mausul latifi kuwatil mustaqim sami sareng ya ayyuhal mu'minun. Wahai jelema-jelema nu arariman lamun ngabahasakeun mukminun mah berarti lalaki doang aya awewe teh didinya lah berarti aya taglib termasuk mukmin nu awewe mukmin nu lalaki hese. Wahai jelema-jelema nu ariman rek lalaki rek awewe syahadatu bainikum ari saksi di antara aranjeun kabeh untuk memperluas pemilihan idza hadara ahadakumul maut di mana terjadi hadir ka salah sahiji di antara aranjeun kabeh al mautu maut ay asbabu tegasna pirang-pirang sabab maut. Ketika manehanana geus ngalami sabab-sabab maut gering misalna kena musibah naon bae misalna hinal wasiat dina nalika wasiat manehanana ngawasiatkeun meme mautna soal harta bandana eta teh kudu aya saksi-saksina itsnani zawa adlim minkum dua manusia nate deui disipatan ku zawa adlin anu araradil minkum diantara aranjeun kabeh tahartina ieu bahasa teh bahasa khobari sanggeus teh kurang dimodif make majaz bakal terjadilah engke aya liusid hai jelema nu kena musibah maut kabeneran maneh teh agamana mukmin iman muslim haju maneh dek ngayakeun wasiat kudu make saksi duaan saksina tur saksina kudu nu Islam nu iman nu araradil duanana jieun kumaneh saksi ternyata di imah mah babari ngan saksi teh nu araradil teh coba gerokeun coba itu Mang Muhammad jeung Mang Ahmad yang nyaksian kula dek wasiat bisa Ahmad Muhammad majak anakna itu bae soleh jeung masluh tanggeun ka dieu aya babari dek naon cak Ahmad Muhammad dawa soleh masluh ieu kula asana lain deui rarasan sada para roek bener emang ngaji poek bener coba ya nu ieu beunta ieu cang tamaja ieu mah geulis urang Lampung ieu wah ieu mah haji teu beres ieu ieu nu geulis mah cang keneh bae coba ieu deuleu ieu poek teh mah emang eta naon Quran tuh kana Quran mah poek bae mah haji
Ai kana beureum manu beureum tah. Tiung beureum cang jagna lo di ka mamanakeun. Yo kajajaden mah gering teu beres. Haji emang kuane geus pararoek ya kate. Wasiat bae. Babari ka dieu mah. Aya naon haji wasiat? Jeung geus kabagian kabeh teh anak-anak nu itu geus dijieunkeun iman, nu itu geus dijieunkeun iman, nu kadua katilu kaopat kalima. Ajo melang kasih bungsu be nya mah. Cekolot baheula mah kerak. Ayo ieu mah wasiat bae, ta itu nu kedokan eta mah jang si bungsu bae nya, saksian panjeun nya. Bahwa nu kedokan mah teu bisa diganggu kuat tah jang si bungsu, wasiat tah eta kan ngeunah di imah mah. Aku hari di perjalanan model kibudel tadi saat badanna berangkat ka ditu agama nama Islam tapi nu ngabarengan nyana adalah Tamim jeung Ade agamana Kristen eueuh deui jang Minang Saraya iwati kanu duaan eta jang memang eta nu ngabarenganana kuari nyana ieu men tadi saksianana ka Nasrani ka Kristen duaan kumaha eta أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم atawa nu nyaksianana duaan min ghairikum ti salian agama maraneh kabeh kos baheula kajadianna Ade jeung Tamim agamana Nasrani in antum darabtum di mana nyaba aranjeun kabeh sapartum fil ardi di muka bumi ieu sedangkan urang keur di perjalanan maka pan hese menta tulung jangieun persaksian deka saha urang menta persaksian kecuali kudu ngabarengan jeung urang kabeneran nu ngabarengan jeung urang teh ieu adalah agama lain agama Islam kabeneran agama Nasrani misalna cara carita di dieu atawa nu kajadian ku ari urang babarengan jeung babaturan urang samobil kabeneran urang dek wasiat menang musibah wasiatna ka kafir wasiatna teh ka Yahudi kumaha ieu nu teh sagama jeung urang fa asabatkum musibatul maut kabeneran di tengah perjalanan kekenaan musibah maut sabab-sabab maut na geus aya di tengah-tengah kena kasababan maut gering misalna kemudian manehna dek wasiat beberean dek wasiat barang-barang dek wasiat naon nu dek diwasiatkeun ka kafir kumaha eta panggil tahbisunahuma mim ba'dis shalah panggil heula sanggeus tadi panggil ku urang di BAP heula interogasi heula tanya sedetil mungkin ieu teh saksi bakal disumpah cara nyumpahna mim ba'dis shalah sabada salat di dieu teh dijelaskeun bada salat asar kok ku salat asar kunaon sih lantaran salat asar teh hiji waktu anu teu sambarangan biasana di bada salat eta teh dipake maca Quran dipake dumadeheus ka Gusti Allah lamun dina ahli-ahli Allah ma ahli tarekah tas asar teh aya hiji waktu pakpikeun tadarruk ka Gusti Allah ba'da asar teh lain sambarangan ngemantak ulama-ulama kiai-kiai nu baheula ka santrina ceng sing hade kabeneran mata poe tugang gunung tak eta mah pake ngapalkeun atawa maca Quran tim mimiti wasyamsi datang ka qul a'udzu birabbin nas atawa geus bae sajuz bae tizuz di amayat tasalun datang ka qul a'udzu birabbin nas wayahna mata poe tugang gunung masing hade lantaran ieu osok loba jelema nu mamawa samping mata poe tugang gunung mah neangan ki zayat sarwi ti Cikupa mabok ini riwayat ahad asyara eta sia ditambah dasar. Da iyalah nu mentak dijelaskeun mim ba'dis shalah. Tapi pan ieu kan saksi. Sedangkan keputusan dina hadis saksi mah lain kudu disumpah, nu kudu disumpah mah setelah kebenaran saksi teu jelas. Sanggeus teh kebenaran saksi teu jelas dari pihak pendakwa, nah ieu teh ingin menjelaskan kebenaran dirina kudu disumpah. Iyalah bulak balik ti dieu. Nah, ieu nu mantak jadi hese teh. Jangieun keputusan engke dina ijma. Fayuqsimani billah wallahu a'lam.